Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui mitra-mitra pumiarteup di rencangan ku Mang Guru. Mang Guru bade mangdongengkeun deui neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Bengkok Sinembah. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi Cianjur. Mitra-mitra pumiarteup dongeng Mang Guru, panuhun panginten tong hilap iklanna no skipnya atanapi jangan dilewati. Oke panginten kanu jarang masihan komentar atanapi sama sekali teu acan kantos ngiring ngomen, mohon diantos ku Mang Gurunya, diantos komentarna sebatkeun nami sareng linggihna di mana. Mohon etang-etang ngiring ngarojo ngadedel kana lumangsungna ieu channel supados katinggalna rada rempeg kitu tah. Mohon sakali deui diantos komentarna di kolom komentar. Hatur nuhun. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pumiarteup dongeng Mang Guru, kaayaan alam pohara poekna keur mah wancig geus mimiti asup kana mangsana peuting, katambah-tambah gumulungna mega hideung anu sumebar di awang-awang ngahalangan cahaya bulan. Sok padahal harita teh karek-rek manjing waktu isya. Mama Haji Orid oge masih keneh ngajemprak di masjid ngadon wiridan siga biasana. Ngareleng wae Mama Haji keur wiridan, ceuk saurang santri nyerongot ka barudak leutik anu keur ngareleg sarengsena diwurukan ngaji. Nya sok senajan masjidna kaasup milik pasantren, tapi ari anu sarelat mah warga oge loba anu ngadon sarelat ka masjid eta. Malah mah unggal bada magrib barudak leutikna oge teu saeutik anu ngadon ngaraji Al-Qur'an di dinya diwurukan ku para santri. Maneh mah ngeliat teuing bisa dicareknya, ceuk saurang warga anu keur ngadares Al-Qur'an pipilueun nyarekan ka barudak. Ari anu dicarekan mah pating purungkut bari silih tunjuk silih salahkeun jeung pada baturna. Nyakeun bae da barudak ieu atuh, ceuk Mama Haji Orid rutret ka anu nyarekan ka barudak. Atuh da ngagarandengkeun Mama Haji, tembal salah saurang warga. Kudu syukur angguran mah. Urang mah masih kene bisa ngadenge recetna sora barudak di masjid. Jaga mah bakal hese hayang ngadenge recetna sora barudak di masjid teh. Sabab geus beda zaman sarta anteng jeung kaulinanna sewang-sewangan. Jaga mah anu darai ka masjid teh paling kolot we wungkul jeung aki-aki. Keun we da ngaranna oge barudak atuh. Dikitukeun mah anu tadi nyarekan barudak teh ngan saukur unggut-unggutan semut tungkul. Siga nu era ku kawijaksanaan jeung kajembaran hate Mama Haji Orid. Ari barudak mah ngadenge Mama Haji Orid ngomong kitu teh siga anu asa dibela, pating cikikik deui ngadon ngadu hahayaman, silih pencet jempol leungeun jeung pada baturna. Ucup, ieu cup. Cek Mama Haji Orid gugupai ka hiji budak anu disebut Ucup gancang nyampeurkeun, pangnincakankeun ping-ping mamanya. Duh carangkeul ieu teh, cek Mama Haji Orid. Sanggeusna Jang Ucup aya di hareupeunana. Jang Ucup siga anu pohara bungahna mangsa dititah nincakan ku Mama Haji Orid teh. Sanggeusna Mama Haji Orid ngedapang, Jang Ucup ngamimitian pancena. Mageus cager cup, tanya Mama Haji Orid ka Jang Ucup anu keur nincakan ping-pingna. Tada mang ayeuna mah tos kiateun Allah. Syukur ari kitu mah, ari bapak gawena geus balik acan. Teu acan, saur Mama saminggu deui Mama Haji. Geus kitu mah Mama Haji Orid teu ngomong deui, malah peurembeun tah siga anu keur ngararasakeun
Geunahna ditincakan ku Jang Ucup. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru keur kitu kadenge sora anu nihtirkeun kohkol disusul ku sora bedug. Geus manjing waktu isya, salah saurang santri anu ngaranna Mang Guru Ruswana ngajengkang ka paimbaran anu saterusna mah ngajanteng dina hareupeun mik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mang Guru mah ari dina video dongeng kersaadan pami di masjid kedul adan teh. Cager pohara Mang Guru. Bongan atuh da carita dongeng na aya adanan nya adan we Mang Guru. Cager pohara Kang Heri. Santri anu ngaranna Mang Guru Ruswana anu di paimbaran ngamimitian adan halimpu pisan sorana teh sarta kalimah adana oge siga anu bijil tina ati sanubari. Mamah Haji Orid beureum sakedeung ngalenyepan kalimah adan asa kaingetan deui kana keagungan Gusti anu nyipta sagala rupina. Asa kaingetan deui leutikna diri anu sakapeung mah sok kakeunaan ku poho. Asa aing panggagahna sok padahal teu walak kaya usik malik estuning ku pangersa mantena. Sabeuntarna deui teh Mamah Haji Orid mah rada beueus ku Cisoca. Geus cup geus ceuk Mamah Haji Orid mangsa kalimah adan geus nepi kana hayya alal falah anu kadua. Jang Ucup turun tina pingping Mamah Haji Orid. Ari Mamah Haji Orid gancang diuk anu saterusna mah kuda kodok kana pesakna. Ya ieu bikeun ka emak tah anu ieu mah keur jajan Ucup ceuk Mamah Haji Orid mikeun duit ka Jang Ucup. Jang Ucup siga anu pohara bungahna mangsa narima duit ti Mamah Haji Orid teh canggeus nunuhunan mah kalayan paroman anu marah mai pisan Jang Ucup nyamperkeun deui ka babaturanana. Loba teuteup anu reueus ti para santri jeung warga anu harita nempo kana kalakuan Mamah Haji Orid teh kaasup Jang Surya anu diuk di juru pangtukangna. Ari Mamah Haji Orid mah gancang cengkat sabab adan geus lekasan cong ngadegkeun salat sunat anu 2 rakaat. Sanggeus iqomah Mamah Haji Orid ngimaman salat isya anu ngamakmum harusu pisan ka tempona teh. Ari lain barudak leutik mah anu malah uhak ehek nahan pisieurieun alatan nempo babaturanana anu silih jejeg suku dina mangsa keur salatna. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah ceuk Mamah Haji Orid mungkas salatna. Dina tahiyat anu kadua dituturkeun ku kabeh mamumna. Sarengsena salat teh ari barudak leutik mah pating buria kaluar ti masjid satengah paheula-heula kituna teh bari pating celengkeung pating keuleuweuh siga anu barungah pisan. Ari salian ti barudak leutik mah sanggeus wiridan sakedeung sarta dipungkas ku doa kabeh patarema dampaleungeun sasalaman jeung anu sejenna sarta anu saterusna mah narangtung deui di tempat sewang-sewangan ngalakonan salat badiah jeung witirna. Mamah Haji saur Mang Koman aya tamu anu nuju ngantosan di bumi ceuk salah saurang santri nepikeun talatah mangsa Mamah Haji Orid geus uluk salam. Oh nya kasih Surya lamun geus rengse salatna ka imah mama kitunya temal Mamah Haji Orid kituna teh bari ditungtungan ku ngareret ka Jang Surya anu masih keneh ngalakonan salat sunatna. Mangga Mamah Haji. Poho bejaan anu sejen keur saayeunaeun mah ngarapalkeun sorangan we heula kitu kitab konengna. Mangga Mamah Haji mangga tembal eta santri kalayan siga anu pohara ajerihna. Geus kitu mah Mamah Haji Orid semugura giru kaluar ti masjid sarta anu saterusna mah kebat bae muru ka imahna. Di tepas imah kasampak geus aya Kang Oyo. Geuning hidup Jang geus lila ceuk Mamah Haji Orid neuteub ka Kang Oyo. Name bieu Mamah Haji tembal Kang Oyo kituna teh bari nyolongkrong ngajak sasalaman. Ayo atuh ka jero ceuk Mamah Haji Orid kituna teh bari miheulaan ngalengkahkeun asup ka jero imah. Kang Oyo ngan saukur unggeuk
anu saterusna mah gancang nuturkeun anu boga imah geek duanana dariuk dina amparan karpet. Nyai, nyai, cek Mama Haji Orid nyelengkeung nyalukan ka pamajikanana. Tekung sirila ngurunyung pamajikan Mama Haji Orid rada kerung mangsa nempo Kang Oyo aya di dinya teh. Ari aya semah teh lain buru-buru di aku, malah diantep diuk dina tepas, cek Mama Haji Orid rada muncereng. Har, da teu apal, keur salat pieu teh, cek pamajikan Mama Haji Orid siga anu embung disalahkeun. Jung atuh panguwakeun cai, mun aya mah jeung lalawuhna nya. Ah, sawios teu kadah repot atuh Mama. Tempas Kang Oyo. Ari pamajikan Haji Orid mah teu kungsi ngomong deui, gura-giru ninggalkeun Mama Haji Orid jeung Kang Oyo. Bisi rek dahar atuh Jang, cek Mama Haji Orid netep ka Kang Oyo. Atur nuhun Mama, parareg keneh duh. Nya kajeun atuh ari kitu mah. Oh nya, aya keperluan naon pangna nepungan ka Mama teh? Saur tok moalna teh mah abdi teh sejak Minang Saraya Mama. Oh nya sok. Mama Haji Orid teu kebat nyaritana sabab kaburu ngurunyung pamajikanana bari nananggeuy cai jeung kelar kue anu ditilaman ku baki. Han sok ujang hampura we saaya-aya. Eueuh cikopi deui da. Mama mah geus lila tara ngopi, cek pamajikan Mama Haji Orid kalayan dareh-deh pisan. Atuh padahal mah sawios we teu kadah repot sagala Bu Haji. Ah, piraning cai atuh Jang. Hampura moal milu nungkulan keur boga urusaneun di dapur. Oh mohon mangga, cek Kang Oyo siga anu ajerih pisan. Geus kitu mah pamajikan Mama Haji Orid ngoloyong deui ninggalkeun Kang Oyo jeung Mama Haji Orid. Sok nginum heula Jang, cek Mama Haji Orid. Mohon ditampi atuh Mama. Mama Haji Orid ngan saukur unggek. Geus kitu mah Kang Oyo ngaragot cai herang anu disuguhkeun keur dirina. Tah atuh sakalian jeung gegeplakna, pamere eta oge. Ah, parareg keneh Mama Haji. Mama Haji Orid ngan saukur unggut-unggutan. Kieu Mama, abdi dongkap ka dieu teh nyandak maksud anu tangtos, cek Kang Oyo nyambungkeun deui wangkongan anu kapegat. Nya sok nyarita aya naon. Abdi teh dipiwarang nyuhungkeun bantosan ku Kang Anan, tah kitu Mama. Oh, dititah ku Jang Anan nya. Kang Oyo ngan saukur unggek. Geus kitu mah ngan darak-dak we Kang Oyo nepikeun pamaksudanana. Sangkan merele Kang Oyo nyaritakeun heula pangalamanana basa menta dianter ku Kang Anan pikeun Minang Saraya ka Bahgoda. Alatan teu kuat nandangan peurihna hirup balangsak, daya pisan kaboga, nepi ka antukna mah malah Kang Anan anu hasilna. Geus kitu mah Kang Oyo ngabejakeun eusi surat ti Kang Anan anu katarima ku dirina. Sajeroning Kang Oyo cacarita teh Mama Haji Orid mah ngaregepkeun kalayan saregep pisan. Tah kitu anu janten sabab musababna mah dugi Kang Anan teu wantun tataros ke secara langsung teh. Bilih eta siluman teh nuju caket sareng anjeunna, cek Kang Oyo mungkas caritana. Be karunya teuing. Nanaonan atuh maneh buat ngajak kikituan sagala ha, cek Mama Haji Orid. Sanggeusna Kang Oyo rengse cacaritana. Da satadina mah sanes ngajak moja Mama, mung tataros biasa. Siga lumrahna Minang Saraya ka patarosan dina umumna. Mohon maksud teh sok dipasihan kalimah khusus kanggo wiridan geuning atanapi dipasihan jimat supados gampil milik tah kitu Mama. Mama Haji Orid dengan saukur unggut-unggutan. Ari Kang Oyo geus mere alesan samodel kitu mah. Assalamualaikum. Kadenge aya anu uluk salam bari ngetorokan panto. Waalaikumsalam. Tembal Mama Haji Orid meh bareng jeung Kang Oyo. Asup we ya da teu ditulakan ieu, cek Mama Haji Orid deui. Tekung sirila ngurunyung Jang Surya. Sanampona aya Kang Oyo teh Jang Surya mah gura-giru ngajak sasalaman kalayan rengkuh pisan. Aya pikir saeun naon miwarang nepangan Mama, tanya Jang Surya sanggeusna diuk. Mama teh butuh bantuan hidup ya.
ieu aya anu butuh ku pitulung. Mangsa Mama Haji Orid ngomong kitu teh, ari Jang Surya jeung Kang Oyo mah malah kurang kerung alatan teu ngarti. Mama Haji Orid oge surti nandarak-dak we nepikeun deui caritaan Kang Oyo ka Jang Surya. Jang Surya mah ti molohok-molohok we mangsa ngaregepkeun caritaan tinu jadi guruna teh. Jang sok sanajan ngora keneh oge, insyaallah budak ieu mah bisa diandalkeun. Mama mah rek mantuan we ti dieu. Da geus kolot teuing atuh ari mama mah, tenaga oge geus ngurangan. Ceuk Mama Haji Orid siga anu surti Kang Oyo can ngartieun pangna dirina nepikeun deui caritaan Kang Oyo ka Jang Surya. Kang Oyo ngan saukur unggut-unggutan ari geus diterangkeun kitu mah, ari Jang Surya mah malah ukur tungkul siga anu era. Kumaha Jang Surya kesan nulungan? Ceuk Kang Oyo neuteup ka Jang Surya. Insyaallah sakamampuhan abdi Kang. Alhamdulillah atuh hatur nuhun pisan ya Jang. Ceuk Kang Oyo siga anu pohara bungahna. Mohon Kang, Mama Haji dupi anu musyrik itu tiasa keneh kenging pangampura kitu. Geuning ari saur keterangan mah musyrik teh dosa anu pangageungna dugi ka moal kenging pangampura ti anu maha kawasa. Ceuk Jang Surya dari anak keranan. Memang ari ceuk keterangan mah kitu pisan ya. Tapi kitu teh lamun teu kaburu katobatan, jeung deui ari Gusti mah maha wijaksana tur maha pangampura. Sagede-gedena dosa manusia masih keneh ageng pangampura anjeunna. Ari bener-bener hayang tobat bari jeung prakna mah insyaallah dihampura tah kitu ya. Kang Oyo jeung Jang Surya ngan saukur unggut-unggutan. Tah Jang, sok sanajan hirup balangsak sagala teu boga siga anu ngarang ieu carita. Omat ulah nepi ka ngijing sila bengkok sinembah, nepi ka nekat nyorang jalan kamusyrikan ngaduakeun pangeran. Sing inget Gusti mah masihan cocoba teh moal ngaleuwihan tina kasanggupan makhluk anu dicobana. Cocoba ti Gusti ari sabenerna mah wujud kanyaahna keneh. Sangkan urang beuki sadar yen diri teu walakaya beureum hideung kumaha mantenna. Lamun geus kitu geuning aya si Kasep, aya ku kabeneran, yeuh aya papari sampe mengpeung handap keneh. Ngeunah ieu mah make enten kalapangora. Caritaan Mama Haji Orid kapegat ku pamajikan Mama Haji Orid anu ngurunyung ngadon nganturkeun papari sampe anu diwadahan kana piring. Ari Mama Haji Orid mah rada barengut mangsa omonganana kapotong teh. Aduh, atur nuhun pisan Bu Haja. Ceuk Jang Surya ngampanan piring siga anu bunga. Geus kitu mah pamajikan Mama Haji Orid ngaleos deui ka rohangan dapur. Ari Mama Haji Orid Jang Surya jeung Kang Oyo mah aruplek deui ngawangkongkeun perkara kararapat anu keur kaalaman ku Kang Anan jeung anu jadi pamajikanana. Sakalian bari ngamusawalakeun neangan cara anu panghadena pikeun nulungan Kang Anan jeung anu jadi pamajikanana.
Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru cag tunda heula kaayaan Mamah Haji Odit jeung Surya jeung Kang Oyo. Ayeuna urang nyaritakeun deui kumaha kaayaan Kang Anan. Ari anu keur jadi puseur wangkonganana mah nya Kang Anan harita teh keur hulang-hulang di patengahan. Aing kudu kumaha nya? Rendengna Kang Anan siga anu pohara bingungna keur kitu ngurunyung Nyi Sari. Si Radi geus sare nyi, ceuk Kang Anan neuteup ka pamajikanana. Atos Kang, tos tibra, tembal Nyi Sari. Kituna teh bari gek dihareupeun salakina. Asa tareh ngagedeanana beuteung teh nyi, ceuk Kang Anan nalak-nalak beuteung Nyi Sari. Mohon nyaeta Kang, beut siga anu nuju ka kandungan 7 sasi. Heueuh nya, tapi nyari henteu nyi. Henteu ari nyari mah Kang, boga oge aneh. Asa jag-jag abdi mah tanagi oge asa bedas. Tadi we basa nuju ngagiles acuk si Radi nepi ka soekna Kang. Ah, nu bener nyi. Ugo abdi oge hemeng Kang. Moal ari perwatek ti eta orok mah kitu. Nyi Sari ngan saukur gideg pikeun sajongjongan mah Kang Anan oge ngan saukur hulang-hulang. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru dina kaayaan kitu ujug-ujug kuluprak. Aya sora anu nguluprak ti rohangan dapur. Naon eta nyi? Ceuk Kang Anan semu curing hap neuteup ka Nyi Sari. Duka paling oge ucing Kang. Ah, ucing ti mana jalana, beut-beurit oge teu bisaeun asup ka imah urang mah apan. Tingali atuh Kang, ceuk Nyi Sari siga anu kasieunan. Kang Anan ngan saukur unggeuk. Geus kitu mah jung cengkat sarta anu saterusna mah kalayan siga anu pinuh ku rasa kapanasaran. Ngoloyong muru rohangan dapur. Mitra-mitra pemirsa dongeng Mangguru sangadengena aya anu nguluprak Kang Anan keketeyepan muru ka rohangan dapur. Sanapina kana lawang dapur teh teu langsung asup, malah lunga-lengo heula nitenan kaayaan di eta rohangan. Tapi teu sidik kabeh kaayaan di rohangan dapur teh da kahalangan ku sababaraha tekas. Kang Anan rada kurang kerung mangsa nempot jandela dapur anu melenge. Sidik pisan aya tapak urut anu nyokel. Geus teu we sangkaan Kang Anan mah yen aya bangsat anu asup ka imahna. Ngeunteung tina pangalaman batur anu loba kabejakeun kaasupan nerampog atawa bangsat anu nepi ka nekad wani ngaroga hala. Kang Anan teu wani gagabah antukna mah gura-giru nyamperkeun deui pamajikanana ka tengah imah. Aya naon Kang? Tanya Nyi Sari sanggeus salakina aya deui di hareupeunana. Aya bangsat nyi. Buru asup ka kamar, tembal Kang Anan. Kituna teh bari gura-giru ngajewang pigeulangan Nyi Sari. Sarta anu saterusna mah satengah digusur dibawa asup ka kamar. Sanepina ka kamar teh Nyi Sari mah gura-giru diuk digigireun Jang Radi anu keur ngagebra. Ari Kang Anan mah gancang ngocikeun panto, teu poho selot pantona oge disorolokeun. Sabaraha urang bangsatna Kang? Tanya Nyi Sari. Atara pisan aya kasieun dina paroman beungeutna. Teuing ari sabaraha urang mah nyi, ngan anu sidik mah jandela dapur aya nu nyokel. Kedah kumaha atuh Kang? Ceuk Nyi Sari siga anu beuki kasieunan. Cicing we di dieu, ari kagareuwahkeun mah bangsatna bisi nekad. Keun we ari perkara duit mah da bisa diikhtiaran deui. Ceuk Kang Anan ngomongna rada harewosan. Nyi Sari ngan saukur unggut-unggutan siga anu panuju pisan kana omongan anu jadi salakina. Lumayan lila Nyi Sari jeung Kang Anan ngahep-hep di kamarna teh. Kang, aya suara anu mapah, ceuk Nyi Sari kalayan haharewosan. Kang Anan mah ngan saukur unggeuk bari ceulina ti rancung-rancung we ngadedengekeun suara anu leumpang di patengahan. Anu beuki lila beuki ngadeuketan. Reg suara anu leumpang eureun persis pisan di hareupeun panto eta kamar. Kuluprak, kuluprak. Gagang panto siga aya anu muterkeun. Kang, banget Nyi Sari langsung sepa. Ceuk Kang Anan ngantelkeun curug kana bibirna. "Boga sarnan!" ceuk sora ti luareun kamar. Kituna teh dibarengan ku gegedor kana panto. "Kang, saha eta Kang?" ceuk Nyi Sari ngagebeg nyekelan leungeun salakina. "Teuing nyi cicing we. Ari tina galagatna mah lain mawaneat anu hade eta jalma teh," tembal Kang Anan bari anger harewosan. "Buka setan, buka sia!" ceuk anu ti luareun kamar. Kalayan beuki tarik gegedor kana pantona. Kang Anan jeung Nyi Sari mah ngan saukur ngadedempes teu nembalan.
Gebrug panto kamar aya anu ngajejekan nepi ka sababaraha kali. Untung pantona weweg kabantu dijieun tina bahan anu hade sarta tulakna oge sadua-dua luhur jeung handap. Jang Radi nepi ka ahe-ehe kahudangkeun gancang dipangku sarta diupahan ku Nyi Sari. "Buka goblok sia buka!" Ceuk sora anu ti luar kamar deui. Tapi siga samemehna Nyi Sari jeung Kang Anan mah malah ngadedempes bari pating purungkut siga anu pohara sieuna. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mangguru teu lila antarana kadenge sora lengkah anu rada ngajauhan panto kamar. Tapi teu lila kituna teh gebligna lengkah kalayan gancang ngadeuketan deui panto kamar. Brak! Nyi Sari jeung Kang Anan pating garowak mangsa panto kamar ngajeblag alatan aya anu ngajejek katembong ku Nyi Sari jeung ku Kang Anan. Ada degan jangkung badag anu buukna jabrig geus ngajega sarta molototan ka dirina. Anu tetela geuning eta jalma teh si Boled anu dibayar ku Pak Odang pikeun maragatkeun nyawana Kang Anan. "Saha maneh rek naon ngaganggu kuring?" tanya Kang Anan kalayan siga anu pohara sieuna. Ari Nyi Sari mah gura-giru nyalingker ka tukangan salakina. Kituna teh bari sabisa-bisa ngupahan Jang Radi anu beuki tarik ceurikna. Teu kudu nyaho saha aing. Nu jelas mah aing datang ka dieu pikeun nyabut nyawa sia. Cuk si Boled lelengakan siga anu ngeunah pisan. "Naon kesalahan kuring? Wawuh oge henteu." "Teu kudu loba tatanya lah. Pokona mah sia kudu modar kuleungan dewek." Mitra-mitra pemirtub dongeng Mangguru siga anu geus kapalang kalayan teu ngomong deui ngan seberut. Kang Anan nengelkeun peureupna ngarah pisan kana dadana si Boled. Ari si Boled mah ngan saukur cicing siga anu ngahaja hayang ngasaan peureupna Kang Anan. "Hiuk hiuk hiuk jebrot!" Peureub Kang Anan nenggel pisan kana dadana si Boled tapi pohara ngajenghokna pikeun Kang Anan sabab tetela si Boled mah teu rengrot malah nyerengeh bari anger pancuh dina tempatna. Kajurung kurasa kapanasaran gancang Kang Anan narajang deui peureupna ngahiuk rek nonjok gado lawan. "Sebu gap!" Kalayan siga anu gampang pisan si Boled newak peureub Kang Anan ku leungeun kencana ngan sakilat si Boled nonjokkeun peureub ka tuhuna sarta nenggel pisan kana dada Kang Anan. "Seak jebrot!" Kang Anan ngagoak disusul ku awakna anu ngajengkang kana lante kamar. Akang!" Cuk Nyi Sari rawah riwih ngadeuketan salakina. Kang Anan pupuringisan bari nyekelan dadana. Atra pisan aya getih lalambaran anu ngaloy tina sela-sela bibirna. Ambekan Kang Anan renghap ranjug siga anu pohara eungapna. Kuniang kalayan dina kaayaan pupuringisan keneh Kang Anan rek maksakeun cengkat tapi antukna mah ngajoprak deui alatan teu kuat nahan kanyeri. "Kang, Kang, aduh kunaon Kang?" Cuk Nyi Sari inghak-inghakan nahan sirah Kang Anan. "Modar sia modar!" Cuk si Boled babaraha katakan deui. "Sok." Dina tungtung kecapna si Boled ngaluarkeun peso balati anu bisa ditilepkeun tina pesak calanana. Tetep si Boled pohara sekeutna netep Kang Anan anu masih keneh ngajoprak bari pupuringisan. "Hiya!" Teu dilila-lila deui langsung bae si Boled ngahembatkeun peso balatina persis pisan rek ngarah beuteung Kang Anan. "Seak! Buk! Teuing kunaon si Boled ujug-ujug ngagoak disusul ku awakna anu ngajengkang. Dina kaayaan pupuringisan si Boled kurang kerung neuteup ka Nyi Sari anu keur ngajega digigireun Kang Anan. Cageula nya hei. Insyaallah sanes waktos ieu dongeng urang teraskeun deui. Sakitu anu kapihatur, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah per mios.